Ibu bapak rahimakumullah, aya jalmi bunga mobil mewah nawungku 17 diburuan, mobil pusokna aya 100 sikimah. Hiji waktu tedamang repot komer dibawa ke rumah sakit besar ke Jakarta, pangambung diselang, baham diselang, beteng ranteng ku kabel, sakalian cai sakecelak hayang asup ge wayahna kudu lewat selang. Masuk ICU, istrina nu sapopoe ngitungan duit ratusan juta, bibir teh kuatah geus jebleh bu, bakat ngaletakan curug hitungan duit. Hari tamu nu dibukaan teh hanya lembaran Al-Quran, berharap suaminya bisa kembali diberikan kesembuhan oleh Allah. Obat harga jutaan bisa dia beli, dokter spesialis 10 jajarkeun kaduga dibayar, tapi kesehatan hanya milik Allah. Cek Allah teu menang sehat mah, wayahna kesehatan tidak bisa dibeli dengan uang. Torojol putaran nu ti Singapura datang di buruan rumah sakit dina kendaraan mewah, turun tina mobil anggoan harga jutaan, sapatu harga jutaan, jam tangan Rolex ditaretes intan belian, tok tak masuk ruangan ICU, takara di tempat parkir di stop ke tukang parkir, maaf pak, kendaraan mohon simpan di sini, jangan dibawa ke dalam. Masuk ruangan ICU di stop khusus, maaf pak, sepatu mohon dibuka, pakaian mohon ditutup ku pakaian rumah sakit nu hejotea, baham kudu dibekem ku masker. Gitu kan masuk ICU, kakara di rumah sakit harta geus teu bisa diagulkeun. Sadaya keluargana putarana ngaliung nyaksian bapana nu keur engkak-engkakan koma. Sugan sakecet mah aya anu membicarakan masalah urusan bisnis jeung harta banda. Sugan cek putrana teh, bapak mobil mana nu paling dipikara sok ku bapak? Ku abdi rek pangmungkuskeun yang bekal bapak balik. Tidak. Sugan cek adina teh, pak hoyong dikawal ku pangkat naon bapak keur nyang hareupan mungkarna kieu. Bisi hoyong dikawal ku jenderal, ku abdi pangnyewakeun jenderal. Tidak. Namun dibisikeun kana cepil bapana keur koma kitu. Cek istrina, bapak tuturkeun mamah, la ilaha illallah. Cek putra nu agung, bapak tuturkeun aa.